Waalaikumsalam, di atas UI. Udah mah? UI naik naon tadi? Nebeng ka temen mah. Oh, nyatu sok en mah geura mamela. Mah di hoyong motor. Atuh isi nebeng wae ka temen mah. Aduh deh, kan motor teh mahal. Kumaha atuh mama? Da naik Maxima olok ongkos. Nebeng ari nebeng ka temen mah isin. Nyat jeung kekin kumaha diusahakeun tapi tayan ayeuna nya de. Ya mama. Sok ayeuna mah nebeng ngalawe mun uwi sakola teh ka temen. Mun mama.